Jadi nu kudu usaha teh salat, nu kudu mere duit teh salat, boro-boro napakah lahir ibu batin. Akang istrika gegeroh masak ngepel kudu nama ku salaki cenah teh. Yes. Baca sia dina kitab buku dulije, mata geus ibu isuk matong ngararejo antepkeun bagian si itu tuh. Da sagala ge kewajiban salat. Otak ibu diciptakan awewe bapak tina tulang rusuk yang dekat dengan hati, itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Aduh, antep kang sinayus yes welan. Cok. Oh, kadenya rumah tangga teh pilih salaki anu gede kanya, lo gede nu kitu. Istri kewajiban kumaha ka salaki hiji taat turut. Cek salaki masak cek salaki gegeroh kumaha salaki we eueuh mah sababari doa lo aya dina ridho nu jadi